Muhammad. Oh, eta selawat Jibril. Selawat Jibril tadi naon? Mangga hade dere salat Allahumma anta salam sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad 10 kali. Cek bapak-bapak ji sallallahu ala Muhammad mah pendek teuing, teu aya tah nu panjang aya naon ji dalail khairah. Atau sohor amat ngomong sallallahu Muhammad pendek hoyong nu panjang dalail khairah. Dalail khairah eta Syekh Muhammad Jazuli ibu bapak nganggit di awal sampai akhir mayoritas penuh kabeh isina selawat. Manfaatna naon? Kabahagiaan dunia akhirat. Ulah hiji guru ngijajakeun kieu. Ye bisi mane tos nikah rek masak teu boga beas, rek beli teu boga picis, teu boga duit, geus abah ngamanatkeun ulah menta-menta ka dulur, ulah menta-menta ka tetangga, isin jaga muruah santri. Lajubah lamun lapar kumaha tos, lamun lapar bagda asar beres salat, buka dalail khairatna dibaca sahotaman fi majlisil wahid sacalikan ulah deureun heula lamun can aya jalma mawa beras karu. Eta tadrib kok Ustaz. Ulah mulai lalagaan pernah dicoba ku geura. Can beres aya tamu. Assalamualaikum. Mawa beres sakalu. Eta tadrib kok pernah ngamak ngalaman. Artinya naon? Berarti ngaran selawat eta bisa ngabenghargeun, bisa nyelametkeun dunia jeung akhirat. Ulah teu percaya ibu bapak. Aduh dalail khairat mah panjang teuinggi, anu sedeng anu gampang dilafatkeun teh aya tah. Atuh loba. Maulaya salli wa sallim dan abadan ala habibika khairin lihimi ya Rabb Mustafa balil maqazinana wa zinana mama doya wa paling ngena hadir muludan calik ungkul menang ganjaran panon mah lotot loba daharan balik-balik menang cangkingan ya Rob Mustafa balik sidana waghfir mama doya wa paling sedih nu masih jomblo hadir mulut loba malongo mugi cepet menang jodoh boga barang ameka anggo ya Rob Mustafa wahagfir lana moga-moga ia maca selawat sebagai bukti urang berhak kabeh kenging syafaat diselametkeun dunia akhirat amin ya robbal. Apakah cukup-cukup maca selawat can cukup amalkeun sunah-sunahna wa ihya usunatihi yaman yaro mutuko min kulli ma sabatin usluk sabilal huda wamsi ala sunani wala tahdu abadan an bitori kitafus wa khalifin nafsa wa simha minal mihani yaman yaro mutuko hejal masahabe anu merasa lupuh boga sifat ngaraksa ngaraksa lamun urang megawean dosa sieun sieun lamun urang loba dosa maka cara anu paling ampuh usluk sabilal huda berangkat neangan salik suluk ka dedalan anu dipituduhkeun Allah nyatana tegesna amsi ala sunani lumaku tetegenan dina sunah-sunahna kanjeng ngomong sunah loba geus urang babarkeun termasuk calik di dieu kabeh geus mengamalkeun sunahna kanjeng ibu cinta ka Kanjeng Nabi. Lamun dimenta sedekah sok sedekah teu. Lamun dimenta sumbangan maulid sumbangan teu. Sumbangan najan rada hes. Ulah khawatir bu tos loba buktina diserang mah gede mah. Lamun tos murudan anu kaluar mobil, motor, sprinter eta langsung dibere kanggo ustadna. Ulah semalam keur meuli ibu bapak ngisi acara di Padarincang. Saking semangat lah, aduna dua kadus.
dadaharana dua karung sampai di bawah naga hese. Saking cinta kakan jenabi ngamuliakan kakak turunana nyaita para kiai. Eta kerumi tulang bawa setitu hari gini tengah hoya orang. Tadi ngomong cinta kecan ayah bukti ya, lamun model gitu berarti bukti bener-bener cinta aku nonton. Dan lewat sodako saling berbagi akhirnya terjalin silaturahmi. Ayah silaturahmi maka tercetaklah akhlak. Mau bakal nyambungkan akhlak lamun kurang terbisa silaturahmi. Akur te? Akur te? Kanjeng Nabi ibu bapak zaman hari takernya atau terhirup di Arab eta kaget ningali keadaan Arab dia berperadaban biadab dirubahkan akhlaknya kanjeng Nabi jadi beradab. Mana contohnya? Padahal di Mekah eta ibu bapak ayah jelma miskin ayah jelma benghar tapi terpisah-pisah. Anu sugi sohor, nu boga mobil loba sohor, ayah jelma melarat disingkir ke level. Tapi dongkap kanjeng Nabi ikrar, wahai sahabatku, aku diutus oleh Allah, an uhibbal masakin, wa an adnuwa minhum. Orang ye, di piwarang kanggo luih, dedeh kajal ma anu masih miskin, anu luih melarat, jeng kudu luih caket jeng para fakir miskin. Pertanyaan anak, di dia bapak-bapak luih resep baturan jeng jelma benghar atau jelma melarat? Jujur pak, Allah seribah, luih resep baturan jeng jelma benghar atau melarat? KBG jeung jelma benghar. Lamun aya jelma melarat ka bapa pusing, Pak. Bener teu? Kadang-kadang lembeng nyakep ge ka ditu tapi rieuh aing keur pusing aya sieun ka bapa pusing. Beda lamun jelma benghar, KBG resep ka jelma benghar. Pejabat dewan dongkap bupati dongkap eta sakampung kabeh budak. Salaman kabebakan kiai lagi salaman cium tangan bulak-balik. Kunaon nyaho amplopna tebel. Akur teu? Masalah babaturan jeng urang sugi ngan kudu nyaho manfaat baturan jeng urang sugi eta saeutik manfaatna naon ngan supaya katulang rezeki lancar eta dua. Tapi lamun jeng urang larat manfaatna dirasakeun dunia akhirat. Ulah sembarangan nu ngaran jalma miskin ibu bapak disebutkeun dina kitab nasoi eta kanzullahi taala kanzu ulah make teh makanya kanjut jadina kanjuloh kanjuloh itu kan gedong simpen mata Allah maka dalam miskin mendoana cepet digobul lamun ngamal ibadah luwi gede kasurga nak luwi helah tulimbang jalma sugi maka orang ulah putus asa lamun diberi keadaan mesaka keadaan miskin sebab sugi jeng miskin mah takdir ti Allah kaya belum tentu mulia miskin pun belum tentu hina orang miskin dan kaya bisa mulia caranya dengan bagaimana cara mensyukurinya berarti anugerah yang mulia melain keadaan nah tapi cara nah betul tuh akur tuh kumaha cara nah ae al-qona'ah nerima keadaan gawe tetep gawe asap eta wajib tapi urusan hasil fatawakal Allah Allah nerima keadaan kumaha Allah ngabere rezeki nah akur teh anu gawe putus silaturahmi kusabab teu bisa istiqomah teu bisa qona'ah teu aya nerima dina hati maka timbul sifat iri timbul sifat dengki kabatur hewa kabatur benci kadulur sengit gara-gara naon aya sifat iri jeung aya sifat dengki maka sifat iri sifat dengki sahabe nu aya di hatena sifat iri moal bakal bahagia nepi mati sok buktikeun sok urang Jawa mah kieu batur meuli mobil baru sorangana nyeri huntung batur meuli Fortuner hulukna tambah munyer batur meuli Pajero hatena panas jaba jero batur meuli mobil sedan ora waras tambah cocok jadi jelma anu iri anu dengki lain waras tapi tambah berarti hilangkan sifat iri sifat dengki karena orang bisa bersilaturahmi contohnya mana ayeuna alhamdulillah orang berkumpul bersama jeng bersatu hese pa supaya masyarakat bersama jeng bersatu eta hese ayeuna mah loba ge bersama tapi teu bisa bersatu bisa bersama tapi tidak bisa bersatu contohnya kumaha haji jalma anu sok main kartu eta contohnya bersama tapi tidak bersatu
mesareng, di garduna mesareng, tapi tebersatu. Mana bukti tebersatu? Nah, cek batu nah, balak modal sih. Cek batu nah, anu menang. Alas, paeh sih. Nuncet, nuncet, mengeleh. Setan, monyet. Padahal bersama, tapi keluar setan, keluar bangsa, keluar paeh, keluar modal. Kuno, kebersamaanna bisa bersatu, kusabab te aya iman. Di dia bersama te aya nu hina, te aya nu rendahkan, abis saling ngamuliakan. Kusabab naon, iman, hubbun nabi minal iman. Cinta ka nabi, ngabawa kepada keimanan. Berarti bukti, calikna urang di dia karena urusan ini. Iman wakir kabiron warhamanna sohirona asli lihadril muslimina fatuk romu hormati jalma anuluih kolom sayangi jalma anuluih letih akurkan islahkan masyarakat anuker bertikai eta ahlak kanjeng nabi anu diajarkan ku Imam Nawawi al-Bantani. Mudah-mudahan persatuan kurang perkumpulan kurang bukti sanajan papanasan balik menang cangkingan. Mudah-mudahan tetap tengah gugurkan pahala bisa dialapkan ke di akhirat dikumpulkan di jengkan jeng nabi. Amin ya robbal, amin ya robbal. Munawir hoyong jasa panjang lebar kan kula bicara tos sajam lebih nungaran ngaji masarwa bejeng dadaharan ngadahar mah ngenah nage sapiring rek tambah paling setengah piring lamun dua piring khawatir terlalu sebe kadahar keluar deh lamun tos putah lamun tos ngoek nu ayang kena ditaros ditanya papa lomohan baik najina menang naon gitu maka saatnya mugi-mugi aya manfaat. Nah amin ya rabbal. Terkhusus kepada kiai kepada ajengan munawir minta dihampura dohiran wa batinan manusia biasa izin mundur diri orang doakan mudah-mudahan anu hadir di dia dihampura segala dosa. Allahumma habib ilainal iman wa zayyin fi qulubina hubbaka wa hubba nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rzuqna syafa'ata nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal du'ana kama taqabbalta du'a nabika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana hdib lana minka bil khair, rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Bi fadlika subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.